Oke, selamat datang di channel YouTube kami yang Munggaran. Benar, itu bahasa Sunda? Ya, Munggaran. Munggaran. YouTube yang Munggaran. Intinya mah ini adalah proyek pandemi sebenarnya, Yudnya. Ya, mengisi waktu luang di masa pandemi. Sombong anjing ngisi waktu luang. Anjing, dah atuh sekolah online, gawe, WFH ya, work from hotel kan. Tapi menarik banyak. Iya. Jadi ya sebagai anak-anak yang hidup di zaman ini asa aneh gitu, ya. Ya. Nah, Aneh lah. tapi penonton YouTube kita, channel kita, mun bahasa Sunda dan bahasa Indonesia yang bercampur gini, jangan khawatir, ini sengaja memang. Ya. Sengaja dalam rangka. Sengaja memang setiap harinya begini obrolannya. Anjing mah tersosokan sih ya. Ngantem ke bahasa Inggris we juga. Jika ayalan begitulah. Nah, di channel YouTube yang Munggaran ini, jika nama ngaranna ge can ayahnya, tapi bisa dipikirkan nama Ya, Munggaran. apalah. Munggaran teh naon sih bahasa Sunda? Munggaran yang mimiti. Mimiti. Munggaran anu ti heula, anu beda nama Munggaran yang anu ti heula. Lamun Pakai bahasa Sunda ya, nya. Mau lamun Munggaran mah emang dari sesuatu rangkaian naon, maksudnya ieu Munggarana ieu gitu kan. Mun ti heula mah misal aya 2 atau 3 orang atau berapa nu mimiti maju, Nah, eta nu ti heula. Lamun mimiti itu apa? Mimiti tuh awal juga sama. Oh. Jadi ketika bahasa Indonesia punya kata awal pertama, Nah, Sunda lebih luas. lebih luas. Aya nu Munggaran, aya mimiti ti payun, ti heula, aya nu panaratas. Panaratas Gila, itu panaratas. lebih ke misal yang membuka jalan lah. Panaratas. Aya. Mau naik gunung itu mana atas? Panaratas. Ya nu pertama ieu nu ngabalakan gitu. Ada tah bahasa ngabalakan tah. Ngabalakan. Jadi emang Ngabalakan biasanya saya ke zaman SMP, goceng pertama. Ngabalakan. Nakalanda. Anda nakalanda. Goceng pertama ya benar. Goceng pertama. Iya. Zaman SMP. Nah, di plastikan. Panyerotna loba. Zaman masih kena harga sebarat. Eta teh botol gepeng teh masih murah sih. Kita betul kayak Iya, penting ngobrol sok. Murah bener. Ya masih. Zaman saya mah masih kena murah eta teh. Ya, tenepi 20. Ayeuna kan nepi ka gocap leuwih kan. 100. Nah, 100. sapinya barat tuh mah lumayan lah. Setiap hari Sabtu pun saya mah di Bareto. Can botol babi teh nu badag teh. Botol jamu. Iya botol jamu. Kan badak. Harus ngeri di dia dah minum. Merek eta ka mana nanya? Oh nya. Orang teh nyahoan teh begitu iraha teh merek eta tapi nya Zaman arak masih kena sebaran kan ya. Tong sok era-era teh ngobrol we. Mana naon atuh. Mana naon. Zaman arak sebaran sok. Zaman berarti murah kayak arak teh. teh nepi cepan. Intisari bikin happy. Jaya gitu ya kan. Sama si teh bena teh masih libur teh. Iya, tapi memang bikin happy. Murah meriah. Murah meriah muntah. Murah meriah. Mata Kandung ginjal. Kandung ginjal apa ya? Tapi kita tidak KTI mah ya KTI pernah. Gila mana kalau bisa ketandinin. Tapi memang itulah bagian dari masa mudanya. Ya, itu dinamika masa lalu kami yang penuh pesona. Atau pakai kami. Biasa aja. Jangan pakai kamu. Tenang aja. Nah, tapi nya naon ya, fenomena itu teh memang menuju pendewasaan. Walaupun tidak semua seperti itu. Ya. Itu juga hal yang buruk sebenarnya. Ulah. Tapi dah kumaha fenomena nu aya eta. terus kan mun pembenaran nama, bahasa pembenaran nama mencari jati diri lah, padahal teh gitu oge nyati diri. Pakai pasunan teh. Karena tagline. Eta mah aya TV lokal eta mah tagline. Gitu. Tapi itu emang dalam proses mencari jati diri emang salah nih, tong diturutan lah. Kalau sana nya tapi Tapi ya nunggus dan ternyata itu jadi romantisme anu luar Iya biasa. sih, Luar ya. biasa. Soalnya beda tuh ke alam mandi ku badak nu ayeuna gitu kan. Dan orang beruntung lah. Orang pribadi we heuh. hanya pribadi. Enggak mau batur. Terus kumaha terus. Pernah ngalaman kaulinan tradisional. Nah, kayak itu tinu berbagai macam minuman tadi, jual kanu permainan tradisional teh kumaha bridging nanti memang diajak kumaha jadi. Lain
lain jadi kieu. Atau memang bermain tradisional mana yang kikituan lah nu atuh. Nah, eta mah satu paket kadang Kacau juga. kadang sapaket. Ya, tapi balik deui nya memang begini. Ketika ngomong ke nu tadinya dengan eta teh sebenarnya romantisme dalam pergaulan kita. Sama seperti ngobrolkan soal kaulinan oge. Ya, ini bridging yang oke itu begini. Kamu tuh ganti belajar lagi ya. Iya, nanti saya belajar. Nah, gitu. Aduh, komunikasi saya jelek kayaknya. Tapi jadi akhirnya ngomong kaulinan. Hari ini kan kalau ngomong ke kaulinan itu permainan lah ya. Ngomongin permainan hari ini mah di luar dugaan. Semua berhubungan jeung gadget. Dimulai PUBG, nanti PUBG, terus nanti itu Hago, chat, jual chat, berarti, tahu nggak? Itu mau permainan om, di Ntar om bayar. Balik lagi. Tapi memang hari ini kan ngomongkan kaulinan, maksudnya teman-teman hari ini, teman-teman lah, ya, teman-teman hari ini ngomong baru udah atau juga teman-teman lah hari ini, teman-teman hari ini teh terjebak di dinya, lain baru apa ya, dosa gede-gede urang deh, karena ML teh karena Mobile Legend, nyalaan karena itu dan lain sebagainya. Padahal sebelum itu teh kita teh punya permainan sebenarnya mah tadi ya semangat permainan asli urang kan kebersamaan. Ya, bener tuh. Bener eta hari urang. Kebersamaan. Nanti ai karsa mah geus puguh lagi permainan. Ngelatih sportivitas, ngelatih solidaritas. Terus kurang lamun bahasa keren mah motorik nakalatih, afektif nakalatih, psikomotor nakalatih. Memang S2 UPI mah anjing. Gila anjing. Anjing motorik segala. Motorik jeung motorik kognitif. Bener soalnya. Soalnya dina orang ninggalinya ya ngomongkeun permainan nya kaulinan. Itu kalatih kabeh. Secara tidak sadar. Iya, secara tidak sadar. Mata orangnya luar biasa harita saha anu nyeun kaulinan juga kieu gitu kan. Anu mainna meureun apakah emang dihaja atau henteu eta kalatih kabeh. Utamana anu komunal nih permainan komunal. Siga naon ucing-ucingan. Ucing-ucingan sejarah bisa beut ayeuna. Ucing-ucing loba pisan. Ya maksudna ayeuna zaman ayeuna. Ayeuna ucing sumput, ucing bagong, terus ucing bola segala macam. Lamun aya galah asin. Galah asin. Terus aya urang bari tuh bisa kulit karet apa? Nu itu teh cemewe eta mah. Bari ke naong. Aing ke SD kemarin resep dari naong. Eta cunihin eta mah teu da aman cunihin. Tapi ya maksudnya kan memang eta memang permainan eta memang sengaja untuk dibuat seperti gitu ya. Jadi ngelatih motorikna psikomotor, afektif, kognitif itu ana juga cuman karet misalnya. Urang teh kan dilatih. Ieu karet misal jangkuna sabaraha, urang daya lompat urang sabaraha, daya lenting tubuh urang, eta kan kaitung. Urang bisa nyaho diri urang sakumaha ieu. Bisa teu mun urang tanpa bantuan alat, bahkan alat leungeun. Tepat teh bahasa istilah teh bae mah. Leungeun. Jadi make leungeun jadi si kecuali. Itu kan dia ngobrol. Coli mah lain budaya Bandung. Budaya Bandung mah ngalocok. Locok. Pakai Gonjales teh beda deui. Eta mah loko beda deui. Dia ngomongin aksen deh. Terus balik dari tadi soal karet. Jadi kumaha maksudna? Jadi tepat. Ini kan sekarang kadang di luhur urang, di luhur sirah. Urang jang lompat ya. Tadinya bisa ngalewatan eta teh kan make alat bantu, alat bantuan naon? Ya leungeun di tepat teh. Dan dinya orang diajar sepakat terhadap kesepakatan yang terjadi. Di kuartal kita kurang patuh karena aturan nu geus disepakati walaupun misalnya untuk bakunya. Walaupun misalnya bakuna juga ternyata ada orang dina khusus yang permainan ieu mah urang ieu. Tiga ate kumaha terus mah jelaskeun heula. Teu meunang di depak misal.
atau temenang kena itu umum. Tapi kan ketika misal benang misal bersentuhan jeung karet, baiklah da ieu mah urang mah kesepakatan dan terlalu lumayan terjadi masalah. Tapi nu jaga karet eta kadang-kadang urang nya jangkung kan beda-beda nya. Tah, hiji kan tukang celep aya. Wah, eta mah gara-gara warna beureum benang bajuna tuh jadi mah digantung gitu kan. Gitu dah, siapa semua. Eta. Eta kesepakatannya jadi kesepakatannya kadang anu berlaku umum. Khusus di permainan nu ayeuna geus tah abaikeun umum ieu mah gitu. Urang mah nyeun aturan anyar we. Dan itu berhasil di ngalatih diri orang ya. Orang kudu sepakat terhadap apa yang sudah disepakati bersama. Dan ketika aya nu datang ieu buat aturan anyar hayang ngiluan, kudu ngilu aturan nu aya walaupun anjing nah beda urang mah kieu. Oh nya bisa heuk teu kajeun gitu kan. Kaulin we. Nah, dan itu hampir berlaku di kabeh permainan. Selain main karet. Gatrik sama Permainan naon ya, kaulinan naon ya, becek didinya ya nya. Sangat aturannya sangat ketat selain main monopoli. Monopoli makan aing buat tuh bisa meuli kapal terbang, bisa meuli ulin ke Brazil. Bisa. Kuat ku di penjara gara-gara kencing sembarangan aing pernah di monopoli mah. Ini coba tah. Goblok anjing. Jadi ada masalah peraturan anu strict atau henteu mah. Kumaha kesepakatan ya tah. Oh baik-baik kesepakatan. Tapi kadang sok aya anu bangkawarah teh biasana kolot anu misal senior umurna salureun. Lain aya kolot anu ulin nu kitu ke lah. Maksudnya kolot teh kieu misal urang umur seberapa tahun misalnya teh beda 2 atau 3 tahun kan karsa lebih pengalaman juga susah kadang aing juga kita juga beki kadio memang aya nu kitu kalakuanna nya nepi ka jadi gawe ge kitu we kalakuanna ya senioritas teh gitu. Jadi kadang bahasa istilah teh gitu di kami itu tidak ada senioritas ya bener nu aya junioritas anjing junior kudu nurut ka senior kan dipu oge anggar gitu tah balik deui ya iman akademistik sih ya terus gimana terus berarti tadi kalau soal jadi salah satu bentuk permainan tradisional kaulinan tradisional sebenarnya melatih karakter bukannya melatih karakter melatih yang bukan sekedar senang-senang ya lain misal soalnya naon atuh dan ini saukur senang-senang mah meureun ulin jeung kolot ge senang meureun tapi kan barudak harita mah daripada ulin jeung kolot mending kana ulin jeung baturan sebaya dan lewat kesederhanaan nanti justru eta nya menjadi jadi babarengan naon gitu beda ketika maksudnya ketika maneh ulin di game misalnya nembakan jelema eta kan seolah-olah membuat kita teh nyari balik deui. Nah, pengalaman hari orang pas permainan sama hari itu. Orang kan ngalaman bisa juga boy-boyan ya. Ketika main boy-boyan kan mana baturan si Emma. Nah, kan boy. Aduh. Referensi na aja kolot aja catatan si boy terus gua. Oke Alexander teh. Aji. Goblok sih aji. Jadi kieu maksudnya ketika boy-boyan. Kan di nih si kenteng di bulan betul. Iya nu seri tala aja seri berarti saumur jeung maneh gimana ya nu seri ya boy kan tadi kudu nama lain kudu seri bae aja saumur jeung maneh kayak seri terus kan si kenteng bulan aya rata-rata aya 10 8 bebas lah biasana mah 10 kan di gorologeun dia make bola tenis yuk alungkeun ka runtuh carana di kalangan heula jadi saya tadi buludan heula si tumpukan kenteng nanti ketika masih runtuh si anu ucingna nu jagana kudu nembak atau bahasana nya itu kudu maredog si bola eta ka anu ngajak tim anu ngamurageun eta ketika sok bola diterjemahkan bola jika kitu lah padahal mah eta tah eta teh lamun urang sarkeuh ka jelema eta itu bisa dibarung di berlindung di balik nah urang mah kucing urang bagian urang keul tuh hajar eta si satarikna walaupun dukut hapuk we teh karena tonggo mun aya dendam pribadi eta teh gitu tapi mun aya dendam hangan saharita deui unggul beres permainan mah biasa deh dendam di luar lapangan itu nilai yang paling eta sportivitasnya jadinya jadi mun main bola mah fair play segala macam gitu yang di arena di arena main juga gitu ulah sampai keluar di istilahna mau inum apa kampungan gitu
Anjing Kampungan. gitu kan. Maksud mana naon kampungan saya edur singgung kayak sih. Atuh dah gila tuh saya mana main dah urang ulin memuat kolot da budak mah misal PCA ieu nya tina pas permainan eta. Beres kan kita biasa geus main ieu bosan ya ganti di permainan kan. Bisa jadi untuk dendam musuh terjadi balat gitu kan, udah ganti tim segala macam. Ai kolot teh pasnya kan panjang ai kolot pasnya mah coy. Nu kayu raha Eta kan gila. Eta nilai-nilai eta nu teu beunang meureun ya, urang teh nyaho. Hari ini ya, hari ini. Dia itu nu teu beunang. Di permainan teh selalu loba. Kan nilai teh loba jeung karasa. Tapi kan kieu maksudnya balik deui nya, ngomongkeun kaulinan. Hari ini kan si kaulinan memang si toko aing. Ngapain strateginya sebenarnya? Nah, maksudnya teh hari ini teh kan si permainan teh memang diakui sudah hilang ya. Masih ada sih. Iya kan. Ya, tapi maksudnya di ketika tempat ngomongin tertentu kota besar mah sudah mulai tidak ada. Di perkampungan. Menjadi masalah murni perkembangan zaman atau si permainnya sendiri tidak ingin membuat ini menjadi mengikuti zaman. Ini benar nanya we aing urang dia sia. Urang mah ningali oke. Nah Eta heubeuknya regenerasi. Jadi ketika generasi orang eta bisa permainan itu teh pas orang SD. Eta berarti paena di tahun sabaraha maksudnya? Ketika 2000-an. 2000-an sudah mulai tidak ada main itu ya? Asup ke generasi Z. Oh, Gen Z. Gen Z. Oh, iya. Gen Z kan lahir tahun 86 sampai 2012. Aing tuh. Iya. Anjing, goblok ya. Si teh aing mah casing kieu, sebenarnya umur mah ngora aing teh. Bersaing. Itu sama. Adanya ngalo cuman. Iya. Nah, si generasi Z itu geus mulai asup internet, jadi baru dapet anu misal generasi orang-orang ya, generasi Y, milenial. Milenial teh generasi Y tadi eta salah. Nya tong emosi gitu biasa we itu soalnya kieu loba nu ngomong generasi milenial teh udah ngorain lain generasi milenial teh generasi Y eta lahir tahun 8 hiji teh sampai tahun 87 86. Eta generasi Y, eta milenial teh. Urang mah curigana milenial karena pengalaman zaman analog anu kaulinan tadi. Jeung ngalaman oge zaman ayeuna ieu. Ya. Eta milenial. Nah, nyapa balik deui kunaon? Urang mah jadi ketika si anu angkat tahun 80-an 80-an mulai rada gede. Waktu jang main di lapangan. Berarti ketersediaan lahan itu juga masalah. Itu faktornya internal eksternal si personnya. Misal mungkin internal persona meureun eta karena orang jadi waktu karena internet sesuatu yang baru ketika 2000-an kan baru kan. Jadi menyedot perhatian lah. Jadi kaulinan anu eta terus dina eksternalna bisa jadi ketika tahun 1990 kan pembangunan di mana-mana tah. Pembangunan segala perumahan anyar lah segala macam. Jadi lapang-lapangan teh Lahan tuh menjadi masalah ya? Sangat jadi masalah. Da baheula mah urang ulin di gang ieu masih kena biasa we da ulin boy-boyan teh kan di gang murah aja kan gangna leutik. Gede-gede gitu kan. Kan paling 2,5 kilometer maksimal. Tapi masih kena bisa main boy-boyan, sedot gaplok, gatruk segala macam di gang eta. Akhirnya maksimal mungkin gitu. Nah, itu faktor internal dan eksternal lah. Kenapa bisa leungit? Tambahnya faktor meureun ya anu ketika anu angkatan kurang generasi milenial jadi orang tua ningali kaulian baheula urang kreutik euy ngabahayakeun. Tah poe ereng-erengan teh. Tapi lebih bahaya ayeuna mah cek urang mah. Nah, bahayana kan beda. Baheula kan bahaya teh atuh bincurang getih teh getihan. Bisa lamun. Turun yang soal segala macam teh geus biasa. Namun ieu mah keperjakaan bisa eueuh. Bahaya Eta ulin hagos ya. Kenalan-kenalan tan kita mulai ti dinya nu bikinna. So aya model bahaya berbeda. Nah, pada Sarawak. Ai harga mah Untuk jelas. beda aing mana sarua wae naon anjing. Sarawak bahaya maksud aing teh, tapi modelnya beda. Baheula mah kan Tapi lamun dicurang hungkul mah bisa kanu obat bareng. Lamun keperjakaan teh masih anu. eta kumaha wah mubaran. Masih nanti dia jadi kebon cau bareng tuh. Leupatna. Abi mah karena ka kebon cau da teh aya daerah abi mah. Punten abi mah di pusat kota. Oke terus. Itu sih muncul orang mah nya nah bisa perkawinan tradisional bisa leungit.
lebih ke individu. Tapi kan kieu bahasa ayeuna mah kan ekspor teh, kan aya bahasa ekspor. Aing ge sebenarnya naon sih ekspor teh nya. Maksudna kan bari mah kan urang teh teu meunang ulin game lalaki teh. Bodoh. Cenah mah kalau kita ekspor dan lain sebagainya. Ieu mah kan pendapat urang nya. Tingkat ekonomi ngaruh dia. Da baheula mah mana pernah boga Nintendo? Wah, itu pergantian di barudak. Pernah mainan Sega? Boga. Urang di kolot anjing Sega. cing heula, Bro. Mana mah bawa nu game buat teh nu di eta nu make aru manis teh mana mah. Ai Gimot boga, Sega boga, Super Nintendo aya, Nintendo boga. Keluarga beunghar berarti. Henteu oge. Oh. Ngan boga we. Oke. Tapi da tetep henteu menarik dia. Muncak mana ya? Nyacep urang harita, urang main kemarin kan seberapa jam main eta. Tapi tidak menarik. Dalam Mario Bros. Nintendo Mario Bros. Pac-Man kemarin. Anjing nu kadahar-dahar teh. Tenet. Gitu ini. Tetris kadinakeun berarti kan. Tapi itu kan tetep henteu semenarik ketika orang ulin di babaturan di luar ngesang, hujanan, main bola. Main bola. Main bola tuh fair play. Belajar konsekuen terhadap kesepakatan. Jika kayak misalnya mana main bola harita sae dua tim yuk. Anu kagulan, belum ligir. baju gitu kan. Kadang skor mah teu dihitung kita kayak skor mah. Mun nu kagulan buka baju we. Nu kagulan di buka baju itu leuy gitu kan teh. Ayeuna mah dihaja buka baju, udah ditato awakna. Itu kan tato masih tagulan. Ya, maksud aing kan tato permen karet. Aku ciduk tadi kayak di kasap. Nongkrong ke ciduk saja. Si jorok mana mah ya. Tapi kieu balik deui obrolan tadi nya. Kan mana ngomong pada tau Sega boga Nintendo boga tapi tetep aya main di luar. Hai. Tah. Bisa tuh pendapat laki. Ketika akhirnya justru merubah berkreasi dan justru permainan-permainan seperti ini artinya ketika datang PS5 non sebagainya kan orang menjadi semakin suka ke situ. Sementara pemain tradisional tidak mau berubah, bisa terjadi gitu sehingga pelihara dia akhirnya meningkat Sega PS5 we mbak we bisa aja jadi dia joreng mah kadang bisa jadi tuh jadi karena perkembangan kan jauh makin menarik permainan segala macam tapi takinya lamun untuk didukung ku situasi lingkungan anu mendukung mah si PS2 ge PS5 ya PS5 anu sok di Instagram maneh soal maneh nu deket ya tak deket termos aya deket unboxing itu penting anjing terus eta bisa jadi penyebab oke untuk menarik atau membahas sejarah mah ibaratnya jiwa zaman harita mah ulin teh ngerasa penting baru dah jeung loba kan main Sega kan sorangan paling main Sega asli kan aya duaan ya benar lu gak sih duaan main teh itu sana ngalajo kan bete oge kan walaupun gantian jeung eta kan kumaha nu boga Sega bener tuh boga Sega berpuasa mun aing eleh wae di pareuman ku aing sampai diajar naon gitu kan loba alasan kitu manehnya keur geuleuh bener sih gitu kalau keur leutik spekas sebelah terus si Sega teh bahkan ya bumbu-bumbu Sega hanya penyewaan Sega teh direntalkan kan itu apa lah orang nyawana PS serius Sega aya di Sega aya di Sega rental Sega aya Nintendo mah eueuh Nintendo mah bisa lakukan mun Sega aya karena mungkin harganya relatif lebih bisa terjangkau ya berarti berbagai aspek yang berpengaruhnya tapi mau tidak mau memang si zaman itu membuat pola pikir dan lain sebagainya ya akhirnya mempengaruhinya. Iya. Terus kan sanggeus reformasi kan politik sih lain. Aing ningali dia cenah budayanya. Mana sadar tuh. Iraha bumina VCD bajakan. VCD player kan ukur hargana 150.000, 140.000. Kan openingnya teh kabeh sarua gitu kan walaupun merekna beda-beda aja dengan si playerna tapi openingnya sarua kabeh. Iya benar-benar. Itu dan tidinya kolapsna bioskop. Jadi tina politik ieu nya nu 88 teh reformasi. Urang mah tina kacamata masyarakat kultural. Yuk mau berubah bisa.
pisan orang kabeh gitu. Seolah-olah. Jadi iraha mana nggak mimiti kenal nomad nonton henna unggal persenen. Oh nya. Sacan 87 itu Bener sih. Ngeunah tah. Bangkuna mun bisa nu di LG teh ada di sisi. Jahat jadi lain dia tiba-tiba teh leungit dulu awewe nanti kana. Ambilin tuh. Dompet aku jatuh. Jangan luluna leungit. Kunaonnya yuk sok itu kunaonnya di bioskop. Tiba-tiba ujuri gitu. Dulu awewe leungit. Itu ujuri gitu. Teh kunaonnya? Kan pertanyaan eta urang aneh tah. Kunaonnya di bioskop sok itu. Tiba-tiba teh aya di luar. Nyonya dulu udah gitu. Kok itu teh? Komo di nomad mah. gitu sih. Iya aneh orang aneh kunaonnya. Ceritakeun lah eta mah kajaiban dunia eta mah. Atunya terus lamun sok acak-acakan si awalnya tadi Dijemput kayak yang betul nanti udah siapa? naon Bisa laju serasi sorangan teh ini kalau aing baheula gitu. Bapak nah nih maju sendiri karena bioskop, ini terus karena bioskop kaulinan tapi Ya. itu masalah saja anu ngarubah. betul Soalnya hiburan anu tadina ngumpul di lapangan misalkan karena aya VCD dan murah, masing-masing mah hampir kabeli rata-rata kayak gini. Unggal mah kabeli player jadi misalnya pada kuliah dulu saya nonton. Jadinya kan untuk pertama kalinya Indonesia Bandung lah, orang Bandung lah. Kenal anu ngaranna rental VCD. Can anu bajakan, aya nu bajakan yang kualitasnya begitu ya. Membajakan lobana rental ke VCD teh. Marak di mana-mana. kadang-kadang ayo anu jerona yo luar karaoke Luaran naon jerona naon eta di Jakarta aya glodok-glodok gitu baturan urang di Bandung ya aya lah. Dah misalnya aya di Bandung. kata emang ini Dan hargana ya henteu murah. diharap biasanya si akangna tadi harap nginoelan kating kumaha aya nu anyar kan gitu zaman dari eta Aya film perjuangan. Film perjuangan. ya ini film termiskin di dunia untuk pakai baju soalnya tapi balik deh semua coy Eta dina reformasi itu ngaruh oge perkembangan eta karena leungitna permainan tradisional cek urang nya. Anu kalaman baru balik ya. Jadi baru geus mulai laju film. Hiburan teh gitu. Untuk di luar tapi itu laju film gitu. akhirnya memang menjadi si permainan tradisional sendiri Kehilangan minat, kehilangan peminat kah? cek didinya itu salah generasi atau memang masana atau kuduna naon tak kuduna mah teu meunang kitu we Idealnya mah kan teu leungit. Salila aya keneh anu ngawinkeunna, salila aya keneh anu ngalamanna. Tapi karena tidak leungit. nah berarti masalahnya anu dek ulin yang baturan maneh hukum dek ulin aya lah eta disebutkeun ngaranna Jeung selain ondek ulin ya, selain ondek ulin terus role model kan kita mah orang diajar teh senior. Oh, dia men boy-boyan juga kieu, sorot gaplok juga kieu, aturan teh terus main galah asin juga kieu. Orang kan ningali ana role model ana ketika angkatan orang ya si generasi milenial ya, Gen Y teh ya, nu embung main ieu, otomatis Gen Z yang alpha teh role model mana menikahnya lalajo bioskop beri leungit hulu awewena tadi meureun udah diajarkan kari tuh meureun aneh ngomong si anjing anjing nanti gitu anjing bisa jadi seperti leungit eta tidak jadi role model naon ya tapi ge cepatnya penting gak sih akhirnya permainan tradisional itu tetap ada atau tetap saja itu menjadi sebuah cerita mun jadi cerita entah tahu soalnya menjadi cerita mah seukur cerita hunkul kayak orang bisi membahas ngomong jauh lah ya bisa dicaplok ku batur gitu ke negara batur serius eta emang dia album anjing bisa jadi kan ini kan kekayaan non benda intangible heritage coy bener YouTube ieu teh nya dari mulai hulu leungit awewe tapi ka intangible tadi bener karena oh tapi YouTube teh bener tuh soalnya ada kemungkinan ya diambil alih katanya bisa itu sangat mungkin ruginya apa nah iya mah ngobrol enak ya budaya kan kebesaran sebuah bangsa itu ketika mana boga budaya kan online loba budaya itu kan anu religi lah sistem kemasyarakatan segala macam loba kan termasuk kaulinan karena ini kan produk budaya urang
kadang permainan eta keneh beda ngaran. Misal aya dakon. Di Jawa sama dakon teh di urang mah coklat gitu kan. Terus kucing sumput naon di mun batur ludo di urang mah eta keneh. Itu bener banget. Nah itulah. Ngan dimodifikasi we gitu nya. Makan lagi sambil catur Jawa, kalau main catur Jawa. Halma dam-daman kan itu kan. Mana rasis kan anjing. Catur segala dirasiskan. Emang kitu ngaranna sih catur Jawa. Aing teu ngarti. Nah, betul sejarah gitu, tapi itu fenomena terjadi ketika itu. Jadi emang iya budaya, iya produk budaya ketika ngomongin budaya, daek budaya ya tong sampai leungit. Tapi mana ningali ada kemungkinan hilang. Sangat lamun eueuh deui anu daek ngahirupkeun deui ngasimulasikan deui terus ngaieukeun naon ngadokumentasikeun si harusnya didokumentasikeun dijieun videona nyen festival gede nama meureun festival Kaulinan Barudak misal SD itu misal tingkat SD SMP misalkan berarti tataranna lain kudu diobrolkeun deui atuh kieu mah sebenarnya kudu nama geus langsung pernah orangnya nyen aksi misal yuk nyen eksibisi Kaulinan Barudak misal kepet jempol gitu kejahean kepet ya itu dihirupkeun deui dokumentasikeun ya sebenarnya dokumentasina suatu gawe barna juga bikin disdi das pendidikan sambil asup das kebudayaan ini mah produk budaya dan kurangnya produk budaya teh itu dikira ada tangan pemerintah nu ngilu oke mendukung ya lah ini payahan mah payahannya gampang gitu kan itu maksud orang teh kieu sebenarnya kan pun kurang balik di ngomongkeun tadi nya Kaulinan Barudak nya kalau boleh dibandingkan skateboard gitu ya lebih ayeuna bisa terus dipaenkeun malah mendunia tak kudu nama kan kucing nu tadi mana ngomong tadi nu itu tuh bisa menjadi maksudnya bisa jadi role model oke tapi kan akhirnya terhenti didinya gitu nah itu unggul strategi budaya ini strategi kebudayaannya kan kudu dilakukan ku loba itu bisa sorangan karena si skateboard zaman Tony Hawk anjing kolot pisan Tony Hawk ya zaman si A eta si pendoran ge can ieu begang keneh sebenarnya tiga ayeuna kerja mah eta kan aya direkam video kan lagi-lagi balik deui nya berarti kita miskin dokumentasi itu mah geus nah ketika eta aya videona muncul si internet terus aspek internet salam dunia internet tanpa batas nah akhirnya Kaulinan Barudak itu juga gitu anu haritanya damun ayeuna mah disebut terlambat sih dengan yang lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali deh kan pada masa nama tapi andai lamun ieu dia andai teh kan naon kan bahan mah andai teh ayeuna mah andai teh jikalau tapi kan mah gelah data ayeuna mah aya andai aya anjay tina anjing teh gini kadinya bridging rek asup kadinya si eta goblok terus tapi ketika orang ngomong andai bisi-bisi pasti pajak ngomong anjing segala macam padahal hantu oke kan tadi aing ngomong naon itu aja belum sih andai seandainya seumpamanya harita tah aya anu ngadokumentasikeun aya nu ngupload ka internet dan dorong tuh jika mau nungguin mau bikin ka budak ayeuna anya bingung boy-boyan kan juga kumaha jadi ibaratnya jadi tamu di imah sorangan gitu itu PR server berarti ya idealnya gitu terus tapi sebenarnya mah berarti nya kudu sepakat bahwa hari ini mah kuduna geus tong loba omrol intinya geus tinggal prak ya mah teu kudu loba deui diskusi misalnya kudu ngomongkeun soal ieu teh kumaha mimitina saka nu menemukan si boy teh ngaku kudu boy ngata emon misalnya tuh datang si boy dewa anjing seru lah iya di saja aing mah dong terus belum sih geus kudu prak kan prak soalnya akhirnya orang sudah menguasai perangkat yang nyieun eta sumber dana aya sumber daya manusiana aya peralatan geus mumpuni gitu tinggal packaging malah ayeuna mah bener mulai dipikirkeun mungkin boy-boyan tapi cana pondokna
diganti misalnya lebih bermerek misalnya bisa jadi kan sangat mungkin kan misalnya boy-boyan bahari itu mah pakai sepatu ayeuna pakai Nike Jordan misalnya itu kan bisa masuk pakai sepatu Vans misalnya lamun harita misalnya jika itu meureun bisa jadi ayeuna gitu nya sebenarnya tapi kan ya sudahlah gitu nya itu tapi tidak ada kata terlambat kecepatan bener ya mana bener jadi tidak ada kata terlambat tadinya mengenai soal kawinan barudak ieu. Ya mudah-mudahan lah ya dengan obrolan kita hari ini sedikitnya ada ide-ide mengenai permainan barudak tadi. Ya, dihirupkeun lah. Syukur-syukur bisa hirup deui, syukur-syukur aya di ngaulibkeunana gitu kan di kampung-kampung di daerah-daerah. Walaupun badminton tetap aja di kampung dan di kota. Bading dong Anjing dicoba dah. Mainan di kebun abu dah gitu tadi. Nah, gitu paling. Itu bener, yuk siap. Tapi dia wayahna kudu dihentikan dulu obrolan kita walaupun akan ada lagi obrolan lebih menarik lagi. Iya. Di tongkrongan kita kan kita memang belum ada namanya. Ya, mangga we, misalnya nanti ada yang mau ada ide namanya apa? Tidak gua. Menang naonnya kalah di pikiran lah, mun aya beda halus ya. Oh, giveaway ya. Iya, mana mah bisa diatur. Tapi hari ini soal kawinan barudak semoga bukan saja menjadi wacana lagi, tapi sudah mulai dimainkan. Ada aksi nyata. Dan di ya, jangan memaksakan zaman dulu kudu juga ayeuna. Tidak bisa. Jadi mun bareto si diulin boy-boyan teu make sepatu, ayeuna mah safety lah. Ayeuna mah kudu make Jordan, Nike Jordan anjing. Gaya aja. Sesuaikan lah jeung zaman. Nya, esensi nama sarua kan menghadirkan masa lalu tapi itu jadi masa lalu ge urang gitu untuk mundur deh tapi menyesuaikan aja dengan lain gitu cepat. Nah, pokoknya mah intinya mah tunggu lagi di obrolan kita di channel YouTube yang akan segera kita buat lagi. Ada lagi munggaran, ya kan pasti akan banyak hal yang perlu diperbaiki. Aya saran, kritik disampaikan. Namun aya ide ngaranna naon, sok we da mikiran ide ngaran mah mau jadi YouTube teh ternyata. Hayo we, ciweujeung ngaran naon. Terus we ngomongkeun ngaran dari jeung rudet. Nah, ayeuna mah kayaknya pokoknya mah di kolom komentar bisi aya boga ngaran naon. Subscribe lah intinya. Subscribe kita mah karidoan lah. Nya, subscribe mah. Ya, eta mah. Kan keterlaluannya jadinya. Daek heug untuk kudu teh geuning kan. Nya tuh kan itu kudu hidup terus kan. Pokoknya mah kieu urang ngobrol kieu teh. Geuning loba kan tadi kan. Ya. Nyabit sejarah, budaya, terus pendidikan oge diajar bahasa Sunda oge. Bisa jadi meureun bahasa-bahasa nu kaluar ti urang duaan ieu teh aya bahasa memang henteu dikenal ku si budak ayeuna teh gitu. Jadi lamun aya misal kata-kata anu teu kaharti, anu bingung naon, sok tulis di kolom komentar kayak ngobrol we ka si Udi, tong ka saya. Ka aing mah lieur ge, bahaya bisa ditinggali gitu kan kayak kita artinya 3 kilo. Lamun aya lain orang Sunda tapi hayang apal, ngobrol we tong sieun. Moal di pengkol-pengkolkeun kitu kan ieu lah. Soalna kami mah bagus. Pokona mah gitu. Jadi intinya mah mun bager moal ge awewenan nepi ka tungkul ya di bioskop. Tapi eta harus ngobrol ge eta. Eta mah urang-urang bab kayak urang ngobrol khusus bab bioskop aya di Bandung. Eta rame eta. Bener. Anu anjang ieu iramal beres. Tapi bakal aya tamu-tamunya. Ya insyaallah aya tamu lah ge. Gampang. Tenang we. Dengan kesibukan kita masing-masing mudah-mudahan nya intina mah geus kabaca lah ya kumaha. Tapi ya intinya itu tadi orang bisa bari diajar budaya, sejarah, bahasa, terus lamun anu ngulik misal linguistik segala macam kan tina gaya obrolan orang bisa kanya ternyata emang dia gaya bertutur meureun walaupun itu jadi prototype gimana teh identik orang Bandung jadi obrolan henteu tapi meureun nya secara garis besar mah jiga kieu lah orang anak budak Bandung mah jiga kieu harita ayeuna ge nya jiga kieu mah mun sekarang ge da bahasa ieu mah teu dibuat emang beda biasa ngobrol ge kieu kan bedana direkam jeung teh tahu nah kitu unggul nah ieu mah direkam biasanya ngobrol jeung Sildi ge kieu we kitunya siap sampai bertemu lagi di channel YouTube berikutnya channel YouTube naon di tayangan meureun di tayangan YouTube berikutnya eta lah siap salam